Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan channel kita KBN Misteri. Untuk eksplor malam ini, kami akan menelusuri mitos-mitos warga setempat. Mohon dukung channelnya di KBN Misteri dengan cara like, share juga, dan subscribe. Host masuk. Jangan lupa komentarnya ya, biar lebih semangat lagi dan dukung sepenuhnya. Mohon doanya juga. Ibram, ya, siap. Proses pemanggilan, Ibram. Sok. Proses pemanggilan, Pak. Sok, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, para yang sedang menonton, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya di YouTube channel KBN Misteri. Ya, jangan lupa subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai masuk ke dalam hutan di Leuwi Picung ya. Ini Leuwi Picung. Oke. Ininya lumayan perjalanannya, Angker. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai masuk, Astagfirullahaladzim. Aduh, ini jalanannya licin ya, soalnya hujan tadi sore. Tadi sore hujan, makanya jalanannya licin. Gelap, gelap ini. Ini bekas apa ini? Oh, bekas galian. Bekas galian yang lama. Tahu galian. Siap, siap. Oke, guys. Kita sudah berada di dalam hutan ya. Nih, banyak pohon bambu ini mah. Banyak pohon bambu. Oke. Banyak pohon bambu, Oke, assalamualaikum. Ini berada posisi di bawah ini ya, tebing, soalnya posisinya lumayan curam sekali ini mah. Aduh, leur, leur jalana, mana urut hujan tadi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Oke, kita lanjut lagi ya. Lumayan keung ini banyak, soalnya leuer di jalanan, hujan kongkoh deh. Bah hujan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hadir Kang Bram, hadir ya. Hadir. Malam. Ini malam ya. Astagfirullahaladzim. Ini posisi saya mau turun ke bawah ya. Lumayan, jalan mananya? Oh, jalan dia nya. Iya. Jalan dia ya. Posisi turun heula ka handap. Leuer kana. Leuer ya, ini mah.
bekas hujan tadi sore. Tadi sore hujan, makanya jadi licin. Jalanannya licin. Wah, ada suara gemuruh, bos. Terdengar suara gemuruh ya, gemuruh air. Soalnya deket pisan ini mah, Wahangan itulah. Istilahnya kali itu, deket. Astagfirullahaladzim. Siap. Oke guys, kita lanjut lagi. Eta suanten kadangu teh kadinya dina kamera. Oke. Ah, bagus, cuman eta jadinya na gegerejitan kadieu. Di dieu mah jelas dah asli. Lanjut. Oke, siap, kita lanjut lagi guys. Yo. Bar-bar. Untuk yang menonton ya, jangan lupa like, comment, subscribe dan share juga ya. Kalau subscribe di YouTube ya. Di YouTube di channel KBN Misteri, oke. Jangan lupa subscribe sebanyak-banyaknya. Oke. Subscribe guys, subscribe. Acong di mana eta Bram? Di Leuwi Picung. Acong di Leuwi Picung. Barbar kan Mang, hampura teu tiasa hadir. Oh, tidak apa. Mang aya entog. Aya entog mah. Mun aya entog tewak Bram, siap siap. Urang tewaknya. Kin. Oke. Wah, ini mah poekna euy, bener-bener poek ya. Karena sudah malam makanya jadi poek, oke. Oke lah. Astagfirullahaladzim. Kita mulai menelusuri deui lah. Hei, bagi yang menonton channel ini, jangan lupa subscribe di channel KBN Misteri, oke? KBN Misteri, ya? Karena subscribe itu gratis. Oh, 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 parowek, oh, oh. Oke. Di handap mah suara gemuruh cai deket pisan kawahangana. Jalana lumayan leueur karena sudah hujan tadi sore, jadi leueur licin itulah. Ih, ngeblur bos. Allahu Akbar, Allahu Akbar, poek langsung. Hey, ya salam. Ini sudah mulai ngeburingkak bulu punuk ya. Bulu punuk saya sudah mulai ngeburingkak, buburingkakan. Itu ada yang ngeblur ya di pohon awi, pohon awi ya, pohon bambu. Bojong, bojong picu, bojong picung, panginten mengacong. Bojong picung mana? Iya, bojong picung, desa bojong picung. Kecamatan bojong picung ya. Langsung poek bos, baterainya siap. Oh, aya nu ngoprekeun kamera ngahalangan tadi kuat bungkleng. Hey, bieu mah aya nu ngalewat hideung matak jadi bungkleng. Oke, teman-teman, ini tadi barusan ada yang hitam ya, ngahalangan karena kamera. Astagfirullahaladzim, eta suara naon di luhur? Suara naon di luhur, bos? Ih, ini mah beneran, euy. Mulai keung, aslina sumpah. Allahu Akbar. Itu oyag-oyagan deui daun. Tah, bos. Tah. Aya suara-suara. Insya Allah ya. Aya suara, bos. Tah. Kik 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 cenah kikituan. Aya suara kik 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 cenah. Astagfirullahaladzim. Oke. Kita
Kamera rada burem, bos. Ngeblur. Oke. Kamerana rada ngeblur itu. Tah ayeuna Cang Di, Cang Di. Cang Di, kadinya jelas teu? Jelas, Bang. Oh, siap. Oke. Ini posisinya di kebun awi nya. Jarang aya ieu eta. Jarang aya ieu non anu liwat ka dieu. Siap, siap. Mau benerin dulu ini kameranya. Begini, bos. Duh. Ya. Ntar, sebentar. Dia posisi di jero. Terus lancar dia. Oh. Siap, siap. Yuk. Kita mulai lanjut lagi. Mun aya jurigna pas di subrek. Ya, subrek Kang Komeng. Kang Komeng. Kang Kemong. Salah, euy. Eta hostna duaan apa sorangan tim? Berdua biasa, seperti biasa. Dua sejoli. Dua sejoli mencari setan. Oke, dua sejoli mencari setan ini mah. Oke. Kita lanjut deh, euy. Lanjut deh ya. Ada suara toke. Ah. Biasanya lamun terdengar suara toke di malam hari ya, apalagi di leuweung biasanya suka ada penampakan gitu. Ya. Oke, siap. Hadir, hadir sok. Kuntilanak. Buras. Oke. Nu hideung. Muncul. Beb, keluar beb. Keluar, keluar sok. Hileut peuteuy siluman pecut. Bernuk rujak bebek keluar. Sok. Nampakan. Hei. Ulah era-era hei. Sok. Hadir, hadir. Oke. Kahanap nama mung ah. Gawir paur ti poros. Oke, yuk. Urang kabelah di anu heula setik sok. Ih. Ada lolongan anjing di tengah malam di leuweung. Allahu Akbar. Engke nya urang pilarian heula sugan aya. Sok keluar, keluar, sok keluar. Hei kuntilanak. Tong. Siap, siap, siap. Sok. Tong. Sok hadir, hadir siluman peuteuy hileud nahun. Keluar. Siluman pecut. Heh, manusia onger. Bernuk, bernuk. Hadir, hadir. Kunti. Keluar. Wujud, wujud. Hoi. Ini sudah mulai ngebul, ngebul, ngebrul nih, bos. Oke. Kita lanjut lagi. Ih. Mulai serem, oi. Itu muncul-muncul sok keluar keluar keluar. Wujudlah. Siulan maut mulai keluar. Ah. Mohon siulan dari ini rerencangan separa kanca. Wis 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 wis. Hoi. Nampakkan wujudlah wujud. Gebregeun tanggal awina atuh. Loba tanggal awina ieu teh Kang Amud. Hese rek digebreg-gebreg teh. Eh, bron-bron awas bron itu awas. Awas, awas. Tuh. Terlihat. Oke. Astagfirullah. Yuk guys, urang lanjut di. Di mana eta Kang? Iya di Leuwi Picung, di Leuwi Picung Kang. Wah, gebregeun tanggal awina, urang gebregeun paingah sok sia rek keluar mah sia wawalek. Hei, wawalek. Hadir wawalek.
Hei, bolak keluar. Tah, bos, mulai nampak bos. Ah, ih anjir. Serem. Ayo nunurutan, paralak, cina. So, keluar sia bolak. Siluman onger, hidup petis, rujak bebek, bernuk, hadir. Sok. Astagfirullahaladzim. Ih. Oh. Oke. Tuh muncul-muncul wae sih kurang ajar teh. Keluar sok. Hei. Wujud. Wujudlah. Hah? Naon? Itu mah suara gemuruh air. Ada suara gemuruh air, bos. Hei. Ini ngeblur deui ini mah. Aduh. Oke, ya, orang lanjut deui. Wah, gawir hanap nama, eh. Takuti porosok, eh. Ya, orang balik di kadieu. Orang balik di kebelah dia, gawir ya nama, eh. Ini mah gawir ininya euy. Heula urang etakeun di urang barbarkeun deui cenah. Oh. Pijin. Kunti. Hei, kaluar hei. Keluar. Hadir. Berwujud atuh euy. Geus sok nyumput. Jangan isin-isin sok kaluar berwujud. Keluar sok. Mang era-era. Ok, kuntilanak. Risol. Oh, keluar. Keluar, hei, kuntilanak, risol. Ile jamu, ile putui. Keluar. Oh, barakasakan. Anu hadir tidur, mana we? Anu hadir tidur, mana we? Oh, siaplah, mana we lah, ya manya. Sok. Naon bos? Oke. Okay. Oh, itu muncul-muncul euy, sugan ke belah dia ya. Persiapan untuk yang sudah menonton channel kami, jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Ya. Subscribe di channel KBN Misteri. Oke. Ngeri kan? Hei. Marunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Oke. Okay. Eta naon? Wah. Daun, bos. Lanjut deh ya. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahi rahil azim. Hadir Mang Bram, hadir Mang Chandra dong. Hadir Kang Chandra dong. Hatur nuhun tos komen Kang Chandra dong. Jangan lupa subrek nya Kang Chandra. Subrek di KBN Misteri. Allahu Akbar. Paniru panitik. Tinggal bos, aya naon bos itu bos. Bos. Eta orang deketan bos, naon bos, kala. Ya ceklan lah, ina. Itu naon itu bos. Ini dapuran awi itu. Allahu Akbar, kala. Ini naon eta, oi. Orang deketan bos. Aloh, ini ngaburin kak puluk-punuk, eh. Sampai lo haladim, non eta.
Anjir. Astagfirullahaladzim, anu bieu naon, anu bieu, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Naon euy? Astagfirullahaladzim, naon. Anjir, nu bieu naon bodas euy. Naon, naon, pos? Deketan deui. Siap. Powernya di deketan mah. Tuh, pos. Yalah, urang leutikan. Tah. Katingal teu. Ah, dina dapuran awi eta. Astagfirullahaladzim. Angker. Tuh, dina dapuran awi naon eta euy? Ih, geuning bodas anjir. Ih. Itu buukna panjang. Di zoom, heeh, di zoom nya. Beta zoom. Tuh, katingal. Ih, anjir. Ngeblur euy. Bos, ngeblur, bos. Allahu Akbar, itu naon euy? Allahu Akbar. Urang samperkeun nya. Urang samperkeun nya. Samperkeun ya. Ah. Urang samperkeun ya. Ah, hati-hati euy. Urang samperkeun, Bro. Ade hati-hati. Istighfar. Asukeun tong. Tong gajen munur. Mau balik itu sini itu. Deketan atuh Bram, deketan lah. Bron, sorotin lah ya kamera kali itu. Paskeun, fokus. Ah. Pas dinya. Kade istighbar. Awas. Awas nu kitu mah sok galak. Awas nu kitu mah galak. Tau ngalak. Awas. Awas. Weh. Hei, mundur. Woi, mundur. Astagfirullahaladzim, mundur. Bau, ay. Nah, balik. Astagfirullahaladzim. Ah. Bau, aduh. Astagfirullahaladzim. Anjir. Astagfirullahaladzim. Eueuh euy. Kemana? Eueuh ningan leungit euy. Bos, leungit aduh. Astagfirullahaladzim. Tadi teh di dinya tah. Persis di dieu tah, tadi teh di dieu yeuh nampakna teh yeuh. Leungit ninganan. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Leungit, bos. Leungit tingkah mana euy? Si Bebep leungit tingkah mana si Bebep? Aduh. Allahu Akbar. Aduh anjir. Allahu Akbar. Ceklanlah, Bro. Tu naon euy? Ieu ceklanlah ieu hate. Eta nu hideung naon tah? Allahu Akbar. Pos katingal teu aya nu hideung tah deukeutan ka cau. Allah Akbar. Allah. Cakatan.
kurang deketan ya. Allah, ah, ya tos di zoom di caketan naon ieu euy. Astagfirullahaladzim. Nu hideung eta mah poek, mohon poek nu hideung teh. Memang u doang nya. Ah. Ieu bentukna mah ciga naon ieu teh nya euy. Ih anjir. Katingal Kang ti dinya tina kamera. Ieu teh tos di zoom tah. Tah tos di zoom. Ih anjir itu huluna itu. Ih anjir. Kang eta katingal tina kamera tah tinggal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih anjir. Sigalauk gorsom. Bau eh, bau eh. Allahu Akbar. Ih, munur ah, mau beres. Hah? Sinyal naon ieu teh? Ya naon hos bisi halu di lorong-lorong katetangkalan. Oh, kalau orang deketan deui nya. Ah, ieu tah. Lorong lin ieu. Ieu lorong lin. Lorong nya. Deket terus Bram, deket ya. Ya deket ya. Nak ya. Allahu Akbar. Ih anjir. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ngejom sorangan. Anjir. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Anjir bau kieu langsung euy. Bau bangke. Astagfirullahaladzim. Deket terus Bram, itu deket tukat bau euy. Dan komen masuk enggak? Masuk, masuk. Masuk, masuk chat komen mangan. Ieu nu bieu langsung ngejom sorangan deketan teh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Anjir, kuat ngobrol ki kesak leh, sumpah asli mencekam ini mah Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Kebelah dia, mau beres Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Anjir. Keung sumpah asli. Cius ya mah, menciut Oh, mungkin ini dikarenakan tadi sore hujan ya, jika nama. Pasti ya teh. Jadi lomba tak. Wih, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ngeureukeun heula kacape euy. Eta ngoprot asli bos. Ih. Bauna semakin mencekam euy. Ini mah. Bauna semakin mencekam. Bauna semakin mencekam. Bauna semakin mencekam bos. Ngerurukin hela kacape orang di dia. Beri maju. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astaga itu suara naon bos. Bos. Bos atas orang yang bos. Apun, tangan itu mana eta hilut naon tadi teh? Hilut petui. Power on, head. Tahu nang volume nang? Tarik ting.
Ayah suara buuk, bos. Hei. Hello, put. Biar terdengar suara auman, bos. Asli ini mah. Suara auman, euy. Cuman rada jauh gitu teh. Allahu Akbar. Ah. Suara terdengar suara auman. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Ih, upat nggak dari dikit, eh. Eh, ayah di, eh. Ih, anjir. Astagfirullahaladzim. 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 Ih, anjir ngegerem, eh. Asli, eh. Dimana eta hos, ya di Leuwi Picung, Mang Gus Odod. Di Leuwi Picung. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina wa ala alihi. Allahumma sholli ala sayyidina Allah bulan yang ngaburingkak bulu punuk, eh. Mundur, mundur. Tiis karena punuk, bos. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Bau, eh, bau, eh. Allahu Akbar. Ini mah asli, eh. Suasananya mencekam. Allahu Akbar. Ubi katurab ki aku nak, eh. Allahu Akbar. Oh, anjir, sebel ki, eh. Bau, eh. Bau busuk. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah. Eh, ngeblur, bos. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Eh, suara non eta euy. Aha. Ye suara non euy. Sebelah Pak. Lepasit. Astagfirullahaladzim. Ah, munur euy moal beres euy. Pos, pos. Aya suara auman euy. Munur euy moal beres euy. Aya suara auman kadangmu teh kadinya pos. Allahu Akbar. Salawat atuh. Nuju salawat ya ge Kang Aroy Royani. Aya aya suara auman euy. Anjir ngaburingkak euy asli ya mah euy. Duh. Kadangmu teh tadi suara nu auman tadi nih. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Eh. Ben hala didinya. Hah? Naon, naon? Allah.
santuikeun di dinya. Yo, keur santuin di dieu ya. Urang santuikeun di dieu ya. Asli bos. Aduh, aya suara nu ngagerem. Auman tuh ka auman naon ya teh. Ih. Allahu Akbar. Suara cacing, monyet cacing ngagerem. Ah. Kang Arwoy mah bisa-bisa aja. Cacing ngagerem Kang Arwoy ah. Tah, tah. Ih. Allahu Akbar. Naon eta euy? Wah. Pos, pos. Ngagerem deui pos euy, standby di DG euy. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu Akbar. Anjir ngadarek deuk sumpah euy, ngareng ngesoran kitu mah euy. Soalnya pan kadieu mah jarang kalewati ku jalmi-jalmi. Keung euy, geuman sumpah. Allahu Akbar. Soran ngagerem euy. Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Mundur, aduh mundur heula ah. Beres euy. Mundur heula ieu mah, Bron. Akuna mundur heula euy. Paur euy, aya suara nu ngagerem kitu mah, aduh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ih, nges ngareng suara nu ngagerem gitu mah. Moal ieu di dieu. Moal ieu di dieu ieu, Kang. Hosna bram-bram, muhun Kang Arwoy. Hosna ieu kita berdua ya, dua sejoli. Oke, jangan lupa like, comment dan share ya. Kalau di subscribe di channel KBN Misteri di YouTube ya. Jangan lupa subscribe. Subscribe, oke? Okay? Share sebanyak-banyaknya. Ini kameranya mulai ngeblur wae. Kamera ngeblur-ngeblur. Cong. Keluar, cong. Tang mulai aman ayeuna mah heudeunan. Euy nu ngagerem teh euy. Beh, ieu mah sumpah asli euy ngagereman euy. Astagfirullah. Ini ngagereman bieu mah. Sok lah muncul deui. Sok kunti risol. Nu hideung. Siluman peuteuy, hileu jamu. Berenuk, rujak bebek, hadir keluar. Sengklek. Der sia, sok. Sok keluar, sok siluman peuteuy, hileud pecut, onger. Keluar. Risol. Kuntilanak. Hadir. Hadir, hadir sok berwujud. Sok hadir, hadir sok muncul. Ah. Suara gogog. Sok hadir, hileu jamu, hileu peuteuy, onger, siluman pecut, berenuk, rujak bebek, keluar sok. Sok. Hadir, berwujud. Sok. Sok. Hileu jamu, cungunguk. Keluar sok sia. Keluar moal. Berwujud sia siluman petis. Oh. Ya aku kudu di joget anu ieu teh. Mara hadir. Hei.
Hei lu nyai, keluar. Hei. Hei. Lu oi. Jempling, jempling. Aku kudu dibere goyang ieu mah, goyangan maut. Ayah keluar. Jogedan Bram, erek kurang joged lah. Semai Mang Didin, penyelamat pelut yang lapar. Ya, bisa jadi Kang Aroy. Penyelamat perutnya. Perut yang lapar harus diisi dengan semai Mang Didin. Siap lah. Sugan ayah keneh. Sakitnya cukup, cekap. Ya. Cekap cukup nih di babatnya. Sok kalau luar kuntilanak pocong atau tanya horisol mah pocong mehong ilir putih rujak bebek berenuk hadir keluar wujud nampakkan Eh, ngeblur, eh. Oh. Astagfirullahaladzim. Kurang ngedeketan ke dia, ya. Ayo mah gawir, eh. Soalnya gawir, eh. CF, dia diborong ku Mang Aroy. Mohon, Kang Luk, diborong ku Mang Aroy. Ciga nama, gitu, tanya. Mau ke belah dinya, oi power gawir, oi power terperosok ke dalam jurang, jurang yang sangat jerok. Bisa-bisa aku tigolosor, kurang mampai ke belah dia. Power disorot, oi soalnya tadi urut hujan, ya nak. Tadi hujan di sore hari membasahi letak dan leweng-leweng ya. Jadi ledok, lejin, leer. Oke, kita mulai lanjutnya kapalih dia, enak mah. Ini udah ngebul eh. Tah jelas deh. Besar. Ah. Eh. Kita mulai lanjut. Pencarian. Pencariannya mulai lanjut. Oke. Ayo. Orang lanjut deh. Eh guys, kita mendekati ini guys. Ah. Kadia handap mah euy mung euy porti sorodot deka euy. Soalnya gawir. Gawirna nang tawing euy. Eh ngebul euy, ngeblur. Oke. Suara gemuruh air di handap. Mendangu ka dia gitu, terdengar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Terdengar suara ai. Itu naon itu? Nah ngebur eh naon itu eh? Itu sosok naon itu eh? Allahu Akbar. Naon itu eh? Tah eta naon bos? Eta naon eta euy? Eh ngeblur euy, si Eupeut. Alah, sia ieu mah euy si Buras euy. Buras ieu mah buntelan leupeut. Aduh bener euy. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Seram nya. Astagfirullahaladzim. Ta bodas bos. Ih anjir. Ih. Barbar teh. Ulah ah, ngabura nu kitu mah. Tah, katingal tah dina kamera tah. Tah eta. Teu asli, ieu mah asli. Katingal jelas teu. Tah. Naawi. Ih. Anjir.
Allahu Akbar. Samburkan tong, samburkan. Samburkan. Iya ngeblur soalnya ya. Tuh ngeblurnya. Lokasi mana Kang? Iya lebih picung. Dah. Jelas ya tinggal teh. Allahu Akbar. Seram. Ada halu hos. Maknya halu. Tinggal tuh. Tak iya tak. Tak di dapuran awi tak di jero. Ih anjir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Senterna rada redupkeun. Ah. Buruk. Tuh. Ih, anjir astagfirullahaladzim. Ye tos redup tah diredupkeun ieu tuh tinggal katinggal teu. Ah. Astagfirullahaladzim. Rada kurang jelas soalnya ieu ngeblur ieu kana kamerana Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullah, ingan bau bangke itu. Nukiyo gini kanan. Ih. Kiput. Woi. Dah, ketinggal jelas tak? Yuk, ayah keneh wadid yuk. Dah. Astagfirullahaladzim. Ini bau Bangke. Astagfirullahaladzim. Tuh. Ngeblur. Wah bos. Orang sampurkan segera. Orang sampurkannya. Ah. Tuh ayak. Tuh ayak Kang Odo. Tuh ayak. Minta kopi heula mah Pak RT. Pak RT nage duka di mana? Astagfirullahaladzim. Tuh ngan pedah ngeblur hungkul, ngeblur ngeblur. Ke ayah tuh, leungit euy asli ieu mah. Ubangke ieu mah. Ya ngeblur kieu tuh. Tah jelas deui ngeblur deui. Tuh nya teu aya. Ah. Tadi di dieu tadi teh ya. Leungit euy. Wakwar pangih dia jeng risol penak sareng risol euy aduh Allahu Akbar astagfirullahaladzim Allahu Akbar ini mah sudah mulai keung sumpah sing demi nage euy asli. Allahu Akbar. Oke, Kang. Lanjut deui nya. Barabarkeun. Siap, Bos. Beut ditinga. Cek dapuran awi euy bisi taun deui. Oh, ada dapuran awi nu bieu, wujud pertama eta. Soalnya ka pos kada nomor inisianan ka pos. Oh. Siap, woi. Woi. Astagfirullahaladzim. Naon eta, woi? Woi. Astagfirullahaladzim. Tah nu pertama di dieu pos tah. Tah. Teu aya di dieu tepat di dieu tah. Tah ieu di dieu tadi teh. Tah posisi nu pertama tadi teh nu aya nu bodas teh di dieu tah. Tah tu ngeblur. Di dieu pos posisina ieu. Posisina tadi di dieu ieu. Oke. Ieu tah katinggal jelas teu tadi dieu tah tadi teh. Ok. Kamerana urang standbykeun di dieu nya, urang rek joget heula ya. Bersiaplah untuk berjoget bersama kami. Oke. Okay.
para pocong kundilana siluman peuteuy hileut pecut berenuk hadir. Wujudlah. Wujud ngeri. Hey guys. Kita akan jogedan ya. Hela, pos, urang standbykeun heula. Urang standbykeun heula kamerana, kala bro. Kala bro. Urang standbykeun heula kamerana di dieu yeuh. Yeuh. Aing si urang jogedan si siluman hileud peuteuy, siluman onger. Heuh. Hela. Tah. Pos. Ih. Cicing di dinya atuh. Ini sebrosan lo, poek ini nih. Power on, Ted. Lah, tenten lah, cing, orang wujud kan. Oke, tah, di dia tadi teh posisi natenya, bos tah, tak iya tah, awi iya tah. Ini nih. Aneh nyen musik Bram Rezi Bram Sule Yoges guru musik kubahamu ya power on Ted musik naon musik naon sakitnya ya Aduh, bos. Ini nih. Ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran Jiwonggo kalbu samudra pepotoning laku sumujud dateng Gusti. Ih. Nah, beki serem euy. Berek hidung dah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Raraina teu katingalnya bosnya. Oi, eungap euy asli euy. Tiis kana punuk euy. Ngaburingkak bulu punuk sumpah sing demi nage euy. Woi. Naon eta euy? Astagfirullahaladzim. Dangu kadinya capek euy. Cing balik atuh jogetna lain gotak getek yang tai we hungkul teu kasorot sadayana eta Kang Odot Agus Odot kelah nya kasorot sadayana mah teh. Oh nuhun ya Kang Agus . Jangan lupa subscribe Kang Agus di channel KBN Misteri, oke? Okay? Like, comment, share. Wait. Naon eta euy? Oh, naon mulai mendekat kadinya gitu. Oh, oke guys, kita sekarang mau ke pasir ya, atau mau hanyat ke luhur. Mana, gawir, power. Ini mendekati ke pos gitu.
Oh, soalnya pos merada jauhnya. Oke, guys, kita mulai mendekati ke sini. Lah guys, orang ngomekan lah ya. Oke, kalau antosan lah segedapnya. Para jangan harap pulang lagi ekspor. Tidak akan pulang saya mah, pantang pulang sebelum sukses. Oke. Pantang pulang sebelum sukses. Oke, ini posisi sekarang lagi di atas ya. Berada di atas tadi mah dihanap digawir posisinya euy. Subrek. Oke, jangan lupa subrek Kang Nunus ID ya. Subscribe di channel KBN Misteri. Oke. Jangan lupa like, comment, share ya. Subscribe sebanyak-banyaknya. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar non eta bos. Astagfirullahaladzim. Tong susuitan pamali geus peuting. Apaan ngerah muncul tadi nampak dua kali euy ayeuna tadi aya naon ieu tadi euy geus ngagebreg-gebreg tangkal awi di dieu teh ai ai naon eta kadangu teh suara nu ngagebreg-gebreg daun awi. Allah Akbar. Tah bos tah. Ih anjir serem oi. Kebelah dia orang tempo oi. Astagfirullahaladzim. Orang tempo kebelah dia ya. Allahu Akbar Allah. Hawa oi. Sorana teh sora di dieu tadi teh. Sorana teh sora di dieu tadi teh ya. Suara nama suara di dia tadi teh. Itu naon itu euy. Eta naon eta euy. Allahu Akbar. Ih. Allahu Akbar. Ini dia tadi teh posisinya teh. Naon eta? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngaburingkak pos. Ngaburingkak pos. Alah siap eh. Ada dak payah di eh. Ah. Gawat eh. Pos, pos. Ke mana pos? Jempling pos. Cek durasi, Mas. Durasi, durasi sudah melebihi batas. Yang. Merapat, merapat. Oke. Oke, teman-teman. Kita merapat ya ke tim ya, ke pos pemantau. Oh, sekali lagi para kepada para penonton ya, terima kasih banyak sudah komen, like dan share. Jangan lupa subscribe ya di channel kami KBN Misteri. KBN itu singkatan ya dari nama kampung saya sendiri ya, kampung Kubengan ya, disingkat jadi KBN. Oke, KBN Misteri. Oke. Untuk saat ini saya akan menuju ke pos pos pemantau nya. Oke. Okay. Ke mohon ya mari keluar ya, keluar di dia di leuweung. Keluar di leuweung nya. Mulai haeho euy soalna. Tah ini ya. Oh. Pang reinkarnasikeun euy. Reinkarnasi. Reinkarnasi naon ngana? Nutrisari. Eta Nutrisari dan subscribe. Oh, poho cenah tadi teh anu jogena teh teu tinggal raraina.
Ya, ini aku adalah host ya, host yang gondrong gokil ya. Oke. Jangan lupa subscribe Bram, channel maju kami. Ke sana Bram. Bisi hoyong eksis. Tak ya Kang Bram dah, mangga. Please, oke. Okay. Di take up bolanya. Nah, sok. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk malam ini eksplornya kita udahan dulu ya, soalnya durasinya sudah cukup lumayan. Untuk yang nonton semuanya bantu share juga, jangan lupa like juga dan tonton konten kami ini di channel kita KBN Misteri. Suara boncuhnya pantas itu dilogongkan. Oke, sampai jumpa lagi di lain waktu, dan mungkin untuk explore selanjutnya kita nunggu dulu rekomendasi dari tim tempat-tempat yang angker-angkernya dan paling mana anu boleh di explore. Caringin Bandung hadir, aduh tebih-tebih teuing teh, alhamdulillah teh sumpingnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.